Diam seperti baik hati, bergerak macam babi. Jelema nu iri dengki hirupna jiga tai. Anjing. Jelema model kitu mah kena dijampe ku abi til purintil huluna kena dibedil. Bakat mingku geus panik pipikiran ku sabab can kabayar zakat fitrah. Rarasaan mah balik taraweh teh ngajingjing Quran. Ai pek teh kotak amal nu kabawa. Bangsat tuh yang bangsat. Diomongan wae ya Allah. Alhamdulillah bisa jadi jalma sagala loba, kadang loba pikiran, kadang loba ngahuleng, kadang loba bayareun. Mana loba duit teh? Cik minjem ya. Minjem aya euy. Urang mah teu kabeuli Pajero jeung Honda Jazz ge masih keneh bisa nahan. Tapi dibere hayang modol. Teu bisa nahan aing mah aslina. Komo dibere mencret mah. Aya lieuran. Hiduplah seperti momok. Meski bau tapi banyak yang minati. Berdirilah seperti tiang listrik, dicaci diam. Tapi sakali ditoel sia tutung koplok.